Bismillahirrahmanirrahim. Nyambung matan muslimina eta anu Islam kabeh bihilafil qoribi kalawan perbeda karabat atawa baraya al-kafiri anu kafir. Alladzi anu tajibu anu wajib naon nafaqatuhu nganafakahanana itulati. Wal abdil kafiri jeung perbeda deui abid anu kafir wal amati jeung amat al-kafiroti anu kafir. Wa zaujati jeung pemajikan al-kafiroti anu kafir. Tajib wajib naon nafaqatuhum nganapakahanana itu nu kabeh duna fitrotihim henteu ngajakatan fitrahna itu anu kabeh ala kulli wahidin eta tetep ka tiap-tiap saban sahiji teh saun ari saso. Kamari geus dijelaskeun saso teh ay muayyarun tegasna anu diukur biso iku so so teh kulaknya alladzi anu kana anu geus bukti itu ladzi teh yukhroju eta dikaluar ke naon bihi itu ladzi fi zamani rasulillahi di zaman rasulullah sallallahu alaihi wasallam paman maka sahaja malam yajid anu henteu manggihan itu manhu kana itu sakulak kata wasok wajabatah wajib alaihi ka itu mante naon ayyukhrija artinya yen ngaluarkeun itu uman kodron kana kira-kira atawa kana saukuran ya taya kono anu ngayakinkeun naon anahu saesuna itu kodron teh layan kusu eta henteu kurang itu kodron anhu tina itu sakulak titik wakola sareng parantos ngadawu sajamaatun jamaah atawa golongan minal ulamai anu tetep ti ulama kana lafad anahu anahu saesuna itu sasok teh kodru arba'i hafanatin eta kira-kira opat pirang-pirang siukan canggem opat canggem katanya bika farojulin kalawan dua dampalengan lalaki mu'tadilil kafaini anu mejehna dua dampalengena afada parantos maedah gendalika kana itu kaul jamaah teh saha al-husni imam husni wayakunu jeng bukti naon asok teh atawa kulak teh min goli bikutil baladi eta tetep dina galibna kadaharan anu dialap kekuatan di itu nagara mundaharna beas mundaharna sangu berarti beasnya aya baladil mukhriji tegesna nagara jalma anu ngaluarkeunana anapsihi tina awakna itu mukhrij wa aman jeung tijal matal zamu an wajib hu kaitu muhrij naon mu'natuhu ngabiayaana na itu man ida kana di mana-mana bukti itu man teh hadiron eta anu hadir wa illa jeung lamun mah henteu itu kana fal ibratu maka ari anu diitung biku tilmu ada eta ku anu dialap kekuatan ku anu dizakatanana naon anhu itu al sumaya tahammalu tuluy mawa ha kana itu zakat teh laki itu atau sumaya tahamalu tului mawa karena itu zakat hak ka itu mu ada lain gitu sumaya tahamalu tului mawa hak karena itu zakat anhu ka itu mu ada saha al mu adi anu zakatna tahamulah walatin kalawan mawa naon hawalah teh hawalah ngaligerkeun tahamulah hawalatin kalawan mawa ngaligerkeun ladomanin lain mawa karena katempuhan titik